Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. AT official di mana wae ayana. Hapunten dongeng dina channel AT ieu teu acan tiasa medar deui. Margi masih keneh kena setrap ku YouTube-na. Insyaallah kana sasi September upami disahkeun ku YouTube-na ieu channel tiasa dipajang deui gitu nya. Ayeuna mamang gaduh naon namina? Gaduh jampe-jampe. Khusus ieu jampe-jampe teh kangge anu nyanghareupan, anu julid, anu iri, anu dengki, anu hasud, anu ngunek-ngunek ka urang. Kumaha jampena? Jampena lamun aya jalma hasud, iri, dengki, ngunek-ngunek ka urang, maka tinggal baca wae ayat kursi. Iraha macana? Waktu macana nalika aya jalma keur geuleuh keur ijid ngamuk ka urang, maka baca ayatna baledogeun korsina, insya Allah jehjer harita keneh. Sakitu pamiarsa, hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.